Tah, coba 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 Kiai jelaskan kok eta istimewa amat Kangjeng Nabi bisa hihiberan kitu lintas planet. Hitung hurufna, hitung hurufna, mumpung aya ketua ye. Lantaran ketua sok utang hitungan nya mah beda ngitungna ana caraka. Atuh tama jang berhenti main bola, hajatan, calon lurah, calon bupati, gubernur ge ulah tah mah kos kitu mah, bahaya tah mah kos kitu. Nah, tengetkeun ngajina, urang ulah nyaritakeun Isra, nyaritakeun naktu bae lah. Muhammad teh hurufna opat, hiji mim, kadua ha, katilu mim, kaopat dal. Nah, iya iya. Engke ku kurang dihitung hiji-hiji. Naon sebabna ieu jelema teh teu anakan be salah ngaran. Naon sababna ieu di modalan ge ieu haduh hancur-hancuran bae, naktuna teu akur. Naon sebabna ieu deuk nyandung teu jadi deui, teu jadi deui. Ieu kurang kumaha kondangna Kiai Zainuddin MZ nyandung mah ampuneun ngeuneuh. Mamin sakitu gendutna pelebah nyandung, waduh no. Teu bisa cek nyana. Haji Agus Salim doang anu tamat nyana ge. Ge ngan dua doang nyana ge. Katilu mah kokoprak ajur deui bae. Hese belum. Ngaran urang robah abeh barisan nyandung. Cak awewe sial ye kiai. Ulah waka tenang heula awewe, kalem heula, kayak dihitung abeh hatena leuleus. Muhammad urang asupkeun kana tu abajadun hawazun hatayun kalamanun sa'afasun. Coba. Mim adalah kalamanun 40 naktuna. H 8. Coba sekretaris 40 jeung 8 sabaraha? 48 tambah mim deui 40, 48 jeung 40 sabaraha? 88 jeung dal 4 jadi sabaraha? 92. Cokot puluhanana 90, cokot hijianana 2. Nu 90 eta adalah rubul falakiyah, rubu dairatil falakiyah. Lamun urang ngaji falak, ieu bumi dibelah dua, ngaranna garis khotul istiwa, mun di luhur ngaranna madarul i'tidal. Belah dua, nu hiji ngaranna shimali, nu hiji ngaranna janubi. Aya rumusna dina ilmu falak, afhamtun maisarhun yunjahun nusarun agasun sefsunjun burujun shimaliun. April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September burujna adalah shimali kaler. Agasun sepsunjun sepsunjun ok mizun dop akzun deskauzun janjatun pedaltun burujun janubiun. Nah, ieu adalah bagian kidul. Cekolot baheula mah budak mah di kidul beas mahal ieu. Cilongok wari teu nyaho beas mahal, nu penting mah dahar bae deuk maling deuk naon sabodo. Geus teu main hitung-hitungan bari mah. Nah, Kangjeng Nabi 90 belah dua kuari jang masyrik jeung magrib saparapatna ngaranna rubul falakiyah, rubud dairatil falakiyah, seperempat dunia bangsa falak al maj'ulah litajalli asraril awqatil ubudiyah, pikeun ngajelaskeun rahasia-rahasia waktu jang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, disebutna goyatul irtifa. Lamun geus goyatul irtifa moal aya deui mata poe nu pangluhur-luhurna ialah goyatul irtifa. Didinyalah dina falak eta direrubu pikeun nganyahokeun sanah tahun, pikeun nganyahokeun syahar bulan, pikeun nganyahokeun usbu, pikeun nganyahokeun poe, pikeun nganyahokeun beurang jeung peuting, pikeun nganyahokeun jam, pikeun nganyahokeun darajah, pikeun nganyahokeun menit, pikeun nganyahokeun sawani, sekon dan lain sebagainya. Iyalah Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rubu didinya aya khoetna. Nu dua na, nu dua tadi tinggalin 2 kali 90 berjumlah 180. Lamun geus 180 derajat tikungan maut malodar kabeh di dieu. 180 derajat iyalah jungjunan urang nu mantak bisa hihiberan teh lantaran nya nama goyatul irtifa diciptakeun ku Gusti Allah. 2 kali 90 manehanana 180 derajat. Ndek ka mamana ge geuh babari lantaran langit nangieun Gusti, bumi nangieun Gusti. Sakumaha nu ku Gusti dicaritakeun dina Al-Qur'anul Karim, engke dina kiamat cak Gusti Allah, cak Gusti Allah leutik bumi ieu teh. Takunul ardu yaumal qiyamah khubzatan wahidah. Poe kiamat mah bumi teh tah segede roti buatan WH tadi. Dibulak-balik Amerikan teu eueuh teh si roti. Mun aya lapar bae kajen ku kumaha ge. Dibulak-balik, dibulak-balik, dibulak-balik. Dunia teh leutik. Cek Gusti Allah teh deuk ka mana sia camat? Beres henteu urusan kecamatan Siamat? Kapolsek beres henteu di Kecamatan Pasar Kemis aya pemalingan sabaraha? Aya rangda leungit sapeda geus dibere deui teh encan? Geus cek Kapolsek, rangda nu mana? Nu ngora, nu kolot, kenapa ya habak? Kadeulean ku Gusti Allah. Dek lompat ka mana ziarah, dek lompat ka mana sia bupati, dek lompat ka mana lulumpatan maneh Kiai Zainuddin? Dek ka mana sia Kiai Uci dideleukeun ku Gusti Allah khubzatan wahidah. Masya Allah leutik. Yatakaffa'uhal jabbar, dibulak-balik ku Gusti Allah Subhanahu wa taala kama yakfa'u ahadukum khubzatahu fi suprah. Dibulak-balik leutik ya Allah ya Rabbi Gusti Allah. Nu mantak urang ngarasa agung kumaha cek guru urang tadi, lamun bumi bae ku Gusti Allah sakicep sakieu sadampal leungeun atuh komo urang meureunnanan sireum kadeuleu urang mah teu kadeuleu kumaha takabur keneh bae leutik jasa urang. Nah cek Gusti Allah was samawati matwiyatum biyamini, langit bakal digulung ku kaula, wal ardu jami'an qabdatuh leutik, wal ardu jami'an qabdatuhu was samawati matwiyatum biyamini. Lah dek dirusak samenit. Nah ngabangun 1000 tahun tadi dirusak samenit, engke mah komo kiamatna. Nah kasimpulanana Kangjeng Nabi ieu adalah rubu. Mun dicaritakeun mah panjangna luar biasa, ai rubu teh jang ukuran barometer ieu teh jam sabaraha bisa make rubu, ieu teh waktu jam sabaraha bisa make rubu. Didinya bakal kanyahoan waktu teh tulung usamsi muncul panon poe jang waktu salat isyrok aya didinya teh, kemudian duha sugro duha kubro ngalengkah saeutik goyatul irtifa. Nah ieu teh aya zillul istiwa waktu zohor naik deui ka ditu, waktu asar naik deui, waktu maghrib naik deui, waktu isya naik deui, waktu subuh aya kabeh didinya. Didinya bakal kanyahoan hukum-hukum ya haram ya makruh wajib ya wajib ya sunnah ya mubah. Iyalah barometer adalah rubu. Italah sosok Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika urang ngukur make Kangjeng Nabi tepat luar biasa lantaran rubuna tepat. Kangjeng Nabi na geus teu aya timbullah rubu-rubu akhir zaman, di antarana Kiai Zainuddin MZ, Kiai Abdul Hadi, mun dikiaikeun termasuk kula jeung kiai-kiai di Jakarta eta adalah rubu-rubu akhir zaman. Sing hade bae mun ngukur rubu buatan Ampel, buatan Kubang lurus, tapi mun ngukur rubu buatan Pasar Kemis menyon. Menyon begitu diukur batur mah jam 12 nya nama jam 11 tolol tah rubu. Nah ieu sing hade beusi salah ngukur ka rubu Kiai Zainuddin MZ, Kiai Zainuddin MZ na menyon sing hade. Sing hade ke Kiai Abdul Hadi menyon, Kiai kula ge beusi menyon. Ternyata kuari geus mararenyon. Ieu bensin tadi, bensin diharamkeun cenah nu sugih meuli bensin. Heran eta menyon berarti tah rubuna tah. Rokok haram sedangkan Kiai Zainuddin MZ ngarokok, menyon tah rubuna. Doh cenah Kiai Zainuddin ngarokok ai kiai aing leuwih beuki deui. Emang beuki jasa kiai henteu ngajawab anu ngaharamkeun aing mah lain beuki-beuki teuing bahwa ngarokok halal mantak aing mah ngelepuh bae lain beuki. Ah beuki bae meureun nya kitu ongkoh meureun. Gitulah hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah ilah rubu Kangjeng Nabi merupakan suatu barometer jang ngukur kahirupan urang. Waktu aya didinya, hukum-hukum aya didinya, keadilan aya didinya, jangan nyahokeun sagala rupana aya didinya. Maka mudah-mudahan kiai-kiai, pejabat-pejabat mudah-mudahan sing jadi rubu anu sarua jeung rubu Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan rubu-rubu di akhir zaman ieu rubu anu henteu malalinteng hoetna, teu malalinteng rubuna, bisa pakai bener-bener ukuran masyarakat. Amin ya robbal alamin. Nah, mah doakeun para kiai, terutama kiai urang nu di Jakarta, mudah-mudahan urang eueuh harapan deui ieu teh. Saat Wahabi kuari nyerang, saat Muhammadiyah atau tipe-tipe Wahabi nyerang, nah iyalah aya kiai urang di Jakarta.